Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Insyaallah orang teraskeun deui diajar ngaos kitab Hidayatul Mustafid dina ilmu tajwid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala anhu wa nafa'na bihi wa bi barakati ulumihi fid dunya wal akhirah. Pertanyaan anak. Ma ghayatu ilmi tajwidi? Ma naon ghayatu tujuan? Naon ari tujuan ilmi tajwidi diajar ilmu tajwid? Itu pertanyaan anak. Mak naon goyatu tujuan ilmi tajwidi diajar ilmu tajwid? Jawaban anak. Goyatuhu ari tujuan anak diajar ilmu tajwid. Eta bulugun nihayati nepina kana puncak. Nepina karena maksud tujuan, itu puncak tujuan. Nepina karena puncak piit koni dina nguasai labjil Qur'ani, lapaj Al-Qur'an. Alamatul luqiyah kana perkara anu ditampi. Karena perkara anu ditampi naon ma minal hadorotin nabawiyati, ti hadorot kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al absahiyati anu paseh. Dina kitab Matan Jajari didinya diterangkeun rehna Al-Qur'an diturunkeun bareng jeung ilmu tajwidna itu. Tak di dieu alamatul luqiyah minal hadorotin nabawiyatil absahiyati, karena perkara anu ditampi naon ma ti hadorot kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tujuan ilmu tajwid nyaeta bulugun nihayati fi itqani labjil Qur'ani. Nepina kana puncak dina nguasai lapaj Al-Qur'an. Ieu tujuan diantara tujuan diajar ilmu tajwid. Wakila jeung menurut kil, wakila jeung menurut kil, menurut pendapat sebagian ulama. Naon goyatuhu ari tujuanana diajar ilmu tajwid? Ya menurut kil, ari tujuanana diajar ilmu tajwid eta saunul lisani, ngajaga lisan, ngajaga letah, anil khotoi tina kasalahan. Jadi tajwidnya tujuan anak ngajaga letah tina kasalahan. Kasalahan naon fi kitabillahi ta'ala dina itu ayat atas maca. Dina maca kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tujuan ilmu tajwid menurut kil nyaeta saunul lisani anil khotoi fi kitabillahi ta'ala, ngajaga letah tina kasalahan di waktu maca kitab Allah Ta'ala anu maha luhur. Ya Allah, nu kahiji pikeun nepi kana puncak nguasai lapaj Al-Qur'an seperti anu geus katampi ku Kanjeng Nabi. Nu kadua ngajaga letah tina kasalahan di waktu maca kitab Allah, nyata di waktu maca Al-Qur'an. Pertanyaan selanjutnya. Ma hukmu syari'i fi ilmi tajwidi? Ma hukmu syari'i fi ilmi tajwidi? Ma naon hukmu syari'i, hukum syara? Hukum syara'na fi ilmi tajwidi dina ilmu tajwid. Ma naon hukmu syari'i, hukum syara'na fi ilmi tajwidi dina ilmu tajwid. Nah, kitu naon hukum syara'na? Naon si hukumna cek syara gitu dina ilmu tajwid teh? Jawabanana at-tajwidu ari tajwid
At-tajwidu ari tajwid eta la khilafa, teu aya perbedaan, teu aya khilaf, teu aya perbedaan pendapat. Pi annahu dina sanyanyana ya tajwid. Dina sanyanyana ya tajwid eta dina sanyanyana eta ya tajwid diajar ilmu tajwid eta maksudna. Dina sanyanyana diajar ilmu tajwid eta fardu kifayatin, hukumna fardu kifayah. Naon fardu kifayah teh? Kawajiban anu meunang dilaksanakeun ku salah seorang atau ku hiji, ku saurang wae di hiji lembur di hiji daerah. Ya. Lamun dilaksanakeun ku salah saurang di eta hiji lembur, aya saurang di hiji lembur anu diajar ilmu tajwid, maka eta lembur cukup teu kudu diajar ilmu tajwid. Sabab geus kagantian kudu saurang, eta fardu kifayah. Tapi lamun di hiji lembur di hiji daerah teu aya nu diajar ilmu tajwid, maka dosa sadaerah atawa salembur eta. Gitu maksud fardu kifayah. Jadi aya perbedaan pendapat di antara para ulama, rehna diajar ilmu tajwid mah fardu kifayah. Wal amalu jeung ari ngamalkeun bihi kana ilmu tajwid da ieu. Wal amalu jeung ari ngamalkeun bihi kana ilmu tajwid eta ieu khobar eta fardu ainin. Ngamalkeun nama di waktu maca Al-Qur'an eta fardu ainin, hukumna fardu ain. Fardu ain mah kewajiban anu tibakeun ka sakabeh muslim anu geus baleg. Ala kulli anu geus mukallaf, ala kulli muslimin ka sakabeh jalma Islam nalaki wa muslimatin jeung jalma Islam awewe minal mukallafina ti golongan jalma-jalma anu geus mukallaf. Tau tina muslim jeung muslimat anu geus mukallaf, anu geus kataklif ku kawajiban. Jadi diajar ilmu tajwid nama fardu kifayah. Nah, diajar nama fardu kifayah, tapi ngamalkeunana di waktu maca Al-Qur'an eta hukumna fardu ain. Ya, jadi daek teu daek kudu diajar sabab aya maca Al-Qur'an anu hukumna wajib nyaeta dina salat waktos maca surat Al-Fatihah. Tuh, jadi kesimpulanana diajar ilmu tajwid cek hukum syara hukumna fardu kifayah, tapi ngamalkeun di waktu maca Quran hukumna fardu ain. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.